Kio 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 e kio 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 e kio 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 e mamanya nampayu Indonesia tanah airku tanah mahal beas minyak tanah minyak kelapa minyak bensin minyak solar minyak malah Indonesia terbagi-bagi ada Indomie ada Indomilk ada Indosemen ada Indosiar Indonesianya di mana di bom di Marriott punya Uli Peot gedean kama ero cak ngang batu laun-laun jadi lekok tai cak-cak kala huntu laun-launnya dilebok tekejang tekejang ayat toke dah kacang meli daging kaci awi jalan nak asing ngaparna sudang jadi kasalaki jadi bere besi jalan aduh ya mah kacau ya mah tangku bisa barang hakak terus panjang dalapan sami sareng genepelas lamun barang hakan tangku beteng jadi tuah terus genepelas jeung genepelas sami sareng 32 lamun beteng telas tuluy ngalaan calana terus 32 jeung 32 sami sareng 34 geus ngalaan calana tuluy urang lompat terus 64 jeung 64 128 lamun urang tangtu lompat ka jalan terus 128 128 200 modar mun lompat ka jalan tangtu banget jadi pengap terus anjing aing teh capek 256 256 422 lamun banget pengap tangtu era kumitoha yang 472 144 era kumitoha puru berekupan 144 di 144 1888 ulos di berekupan ujur mitoha puru di 8 1888 di 1888 turun bergerak 416 ulos menang 8 tului di hamplas 416 turun bergerak 422 ulos menang hamplas palur make gula terus 1072 aja 1072 12064 nunggu si palur ku gula tului make kecap 1064 tuh kudaraan lu aing cari sadi dia oke terus lanjut tumbuk tangan buat Mamat Homer oke thank you ready oke 3 kit